Ah, si goblok ah kan dicokot. Geus si aing carekan baru si Faisal ke geura. Susah susah kuat. Udah. Don't let me down. Aduh iya mah bapak bisul pangbucatkeun. Pangbucatkeun. Ah, geus apa Mang Jek ya? Iya, abdi ketipang si Isa. Iya, Yano, teh Ceho no, tak. Mangga katitipang ku si Aisyah. Isi Faisal di warung Lah, sia emang aing bek ka piano. Kamu punya kamu. Budak, ieu naon sia aduh. Pak, nah ieu piano kemana keun? Dibawa ku si budak tuh keur disusul ku si burik. Ah, apa kata rumah Lutfi nu kumaha? Kamana emang budakna? Ya, udah kan itu tuh. Hah, aing mah. Budak. Ah, si obok ieu kakan ka. Bah, iya si Faisal mah tadi mah. Iya si budak cenah. Iya titah ngomean ka. Ah, iya di mana? Emang aing bek ka piano. Ya, gimana bisa? Lah ieu piano urang di dieu nih. Ku si budak Isal. Si budak cenah. Ieu mangge pangomeankeun titah si Isal. Emang aing bek ka piano tah ngomean ka aing. Aing kok titik-titik ngeunah nyanyi. Pangbucatkeun.